Bismillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten ka para wargi sadayana, abdi kawakilan ku Bapak Hajat sareng Ibu Hajat sakula wargi anu maksudna teh di mana nyepitan putrana hoyong pangnyawerkeun. Oge hapunten ka para wargi sadayana, abdi teh kana nyawer sanes ahlina, etang-etang ngiring bingah ka anu tos disepitan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad, amma ba'du. Sampurasun amit hidup tataliw alam bihari budaya mah karuhun orang pangajaring pangaping diri pangemat panghudang rasa panggeing mah resmi ninggali dirimpun kidul rahayu sadaya wargi waluyamma saminu abdi nyanggakeun dang ding sa kadar api wejang bangeling mah panggeing ati saruntuy si arum tanjung satiir malati wangi sarantai mah sekar ermawa sumulirip kana gali sumarambah kana baya nitis dina sanubari nadago pangasami kasadaya para mitra bade nyelang heula nyawer etang-etang ngiring bingung kanu disepitan pamugi mulus rahayu tabi tina pancabahya unggal anu diaji dinanggoning kumelar supados maksada eces pugu pulungeunana manawi jadi tuladan salamina urang hirup rumingkang dieu alam kalayan asma pangeran nu maha asitur heman ayeuna bare ngawitan nyawer anu disepitan kanu sami ngahadiran muga-muga janten jalan mukakeun jalan pikiran hingga caang nanawangan para saderek sadaya istri pameget nu mulya sepitan siga tepira seueur jalmi nu mokaha padahal mun dilenyepan ku pikiran anu tenang ieu teh tos janten jalan kuat nahan perasaan ibuna sareng ramana nyaana ka bina-bina ka anu janten putrana dijaga sapa panjangna ti barang gubrakna kadunya diponggo di dama-dama diperhatikeun tuangna dijaga euker kulemna mun reungit entep ka budak enggal ibu gugah cengkat Rengit enggala ditepak bari diusap ku wedak
saat ibu tibra kulemna budak nangis nang ngedengna enggal dirampak putrana da bisi basa imbitna mun basa enggal diganti kuno garing hati-hati tos beres disimpen deui kana tempat nanut tadi ningal kanya ibuna ka putra nu saestuna nya kitu deui ramakna sami teu aya bentenna barang nincak 2 tahun ibu ramana sok bingung hariwangna teu kalangkung lantaran parantos umum budak dari sepitan bari hajat suka-suka sakapeng sok ramean pesta bari pepencitan sanajan anu teu boga tapi sok saaya-aya dahar ngumpul jeung baraya ngondangan para tatangga ibu rama ngawas-ngawas ka putra nu dipiwelas harita dugi ka ikhlas henteu risih henteu reuah nu pogo sabalikna bingahna ka bina-bina lantaran atos laksana nyepitan janten putrana nyumponan papagon Islam nu dicanda ku utusan Siti Hawa nu nyaahna ka sadaya umat Islam cobi ayeuna lenyepan ku kaum nu ngaku Islam nu parantos disepitan nganggo pesta suka-suka na ieu teh tos sampurna ku pesta sareng sepitna bari teu daek salatna sumawon sareng zakatna hukum Islam dipilihan asal ngeuna ceuk sorangan cukup pedato sepitan teu kudu loba pikiran make jeung ungked-ungkedan sama kayu diciuman da ganjaran moal datang ngagubrak kana lahuna hirup mada cenah gampang entong make halal haram nu datangna sembarangan ngahalangan kamajuan agama dianggap satu sabab ngahalangan nafsu nu jahat sarta kalangsu taya bedana jeung asu asal dahar jeung pakaian nu jadi pokok pikiran hirup teu jeung aturan ingkar ti hukum pangeran rarasaan terek lana hirup bakal salawasna nyawa mah moal aya tungtungna padahal aya enggeusna sabab umur mangolotan penyakit beda raratang bosen beak batuk nyangsang badan kurang kekuatan teu cara waktu keur ngorati hot-hot neangan dunya sieun hirup teu kaya poho ka anu kawasan padahal wungkul tipuan ka urang tengah belaan najan urang jejeritan dina waktu maut datang gedong sawah jeung berlian ngan ukur ngalelewaan orang baliknya sorangan teu aya nu ngabaturan ngan amal anu nuturkeun teu daek ditinggalkeun nu sae napi batur nu salah nyilakakeun eta teh papagon Islam nyata hukum ti pangeran kari-kari dipilihan teu nyaho halal haram panutup urang ngadua ka pangeran anu mulya murang kali sing waluya dirahmat ku nu kawasa didoakeun ku sadaya ujang sing janten nu mulya tukang nulung kabaraya nyaahna kabalarea sim kuring bare pamitan ka sadaya nu mayunan tamatnya bare nu sepitan cacap dugi kawekasan sanes wae sim kuring cape margi nyawer atos rengse mugi ngahapunten bae tebih tina basa sae sim abdi hatur uning wiradina dinten ieu ujang adit anu disepitan bari hajat suka-suka
mangga urang daroakeun mugi ieu murang kali sing mulu